Bismillahirrahmanirrahim. I'lam kanyahokeun ku anjeun anna wahidan saenyana saurang minat talabatil mutaqaddimina tina pelajar anu ti hareula lazama anu ngamistikeun ieu wahid khidmata syaikhi kana khidmah nu janten guguruna al-imami Zainuddin tegasna Syekh Imam Zainuddin Hujjatil Islami Abi Hamid bin Muhammad Al-Ghazali. Qaddasa muga ngabersihkeun saha Allahu Gusti Allah ruhahu kana ruhna Imam Ghazali. Kapungkur aya hiji santri disibukkeun dirina teh ku ngakhidmahkeun dirina ka guruna nu jenengan Imam Ghazali. Wastaghola sareng katungkul ieu wahid bitahsili kana ngahasilkeun wa qiraatil ilmi jeung maos kana ilmu alaihi ka ieu wahid hatta jama'a dugi ka ngempelkeun ieu wahid daqaiqul ulumi kana pirang-pirang jerona pirang-pirang ilmu wastakmala jeung nyuprih nyampurnakeun ieu wahid fadhailan nafsi kana pirang-pirang kaunggulan diri ngakhidmahna rajin ka Imam Ghazali teh sajabiti kitu katungkul keur ngahasilkeun ilmu berarti rajin ngapalkeunana rajin ngadaresna wa qiraatil ilmi awasan-awasan ilmuna dibaca sehingga kuladang jerih payahna anjeunanana jamaah daqaiqul ulum ilmu anu dianggap sarulit tiasa dikempelkeun sakumaha hesena kapecahkeun sabab dasar sok rajin ngadares jeung maca kana tulisan ilmu wastakmala fadhailan nafsi nepi ka nyuprih ku ilmuna kana kaunggulan diri. Teras eta santri Imam Ghazali teh summa annahu teras sayaktosna ieu wahid tafakkaro eta tafakkur ieu wahid yauman dina hiji dinten
fi hali nafsihi dina tingkah dirina ieu wahid. Wa khotoro jeung ngarenteg ieu wahid ala balihi dina manahna ieu wahid. Dina hiji waktu eta santri nu rajin ngahidmati tapakur we kana dirina teh jol ngarenteg dina manahna teh. Kumaha karenteg anjeunana dina manah teh? Wa qala sareng nyarios ieu wahid, ini sayaktosna abdi qara'tu eta tos maos abdi anwa'an kana pirang-pirang warna minal ulumi tina pirang-pirang ilmu wa sorobtu jeung geus meakeun abdi roi'ana umri kana waktu kangoraan kuring, kana waktu kangoraan kuring ala ta'allumiha kana ngajina ieu ulum wa jam'iha jeung ngumpulkeunana ieu ulum wal ana jeung dina waktu ayeuna yan bagi peryogi li pikeun kuring naon an a'lama yen nganyahokeun kuring ayya nau'iha kana naon wae warna ilmu yanfa'u anu manfaat ieu ilmu ni pikeun kuring godan dina waktu isuk, maksudna isuk pageto di akhirat. Wayu annisu jeung bisa ngahibur ieu ilmu ni ka kuring pi kobri dina pendeman kuring. Keur tapakul tejol nyarios dina manahna teh ceuk santri Imam Ghazali teh. Kuring teh ilmu geus loba nu dibaca. Geus loba nu kapanggih. Bahkan geus loba nu dikumpulkeun. Ayeuna mah rek nyupri ilmu nu bakal jadi batur engke urang isuk pageto di akhirat ceuk santri Imam Ghazali. Jeung kana ilmu nu bisa maturan kuring, nu bisa ngahibur kuring engke di alam kubur. Eusi renungan eta santri teh. Wa ayyaha jeung pirang-pirang ilmu mana wae layan fa'u anu teu manfaat ieu ilmu ni ka kuring, teu mere manfaat ilmu ni ka kuring hatta atruka sahingga ninggalkeun kuring hu kana eta ilmu.
Kama qala sapertos ngadawuh saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama sapertos perkara qala ngadawuh saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dina hiji waktos Rasul ngadua ka Allah, Allahumma inni Allahumma a'udzubika min ilmin la yanfa'. Allahumma ya Allah a'udzu nyalindung abdi bika ka Gusti min ilmin tina ilmu layan paunu teu manfaat ya ilmu. Siap. Apunten Bu abi teh hoyong parasan pada asar aya acarana mah kuy tapi hoyong sareng pamanten. Oh, Apunten atuh. insyaallah. Apunten atuh aya tawagelnya. Pada asar. Pada asar. Insyaallah. Ya. Mangga. Insyaallah. La yanfa'unu teu manfaat ya ilmu. Pastamarrot maka narima tetep naon hazihil fikratu ieu pamikiran tuluy we jadi menghantui pikiran eta santri sieun ilmuna teu jadi manfaat. Kemudian ku kabingunganana ku rasa sieun nu aya dina hatena nepi ka jorojoy hayang ayeuna panggih jeung nu jadi guruna nyaeta Imam Ghazali teh. Ku sabab ari pendak mah can kantenan tiasa waktos anu tere sehingga eta santri teh mun urang mah ayeuna ngaWA heula nyuratan baheula mah hatta katabat sehingga nyerat ieu Wahid si santri teh ila hadrati syaikhi kapayuneun guruna Hujjatil Islami tegesna Hujjatil Islam Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Rahima mugami kaasihu ka Imam Ghazali saha Allahu ta'ala Gusti Allah ta'ala istiftaan barina nyuprih patwa menta petuah wasala jeung naros ieu si Wahid hu ka Imam Ghazali masaila kana pirang-pirang masalah wal tamasa sareng nyuhunkeun ieu Wahid nasihatan kana papatah wa duaan jeung kana doa. Si eta santri teh da sono kanu jadi guruna panggih can bisa ngawanikeun karep we nyuratan. Si eta surat teh nyaeta nyu ngadu kana pirang-pirang masalah. Masalahna nu mana nu bieu teh si santri teh geus loba nu kabaca ilmu teh sehingga bisa ngumpulkeun mangrupa-rupa ilmu pinter ilmu naon we geus bisa ngan aya jorojoy dina hatena bet ayeuna jadi pamikiran ilmu nu mana nu bakal ngamanfaatkeun kuring ke di poe isuk di akhirat tegesna jeung ilmu nu mana nu bakal jadi panghibur kuring nalika di alam kubur. Tah ku kabingungan eta sedangkan Rasul ngadua Allahumma a'udzubika min ilmin la yanfa. Duh, ceuk santri teh dina hatena baheula ge Rasul teh ngadoana teh hoyong ditebihkeun tina ilmu nu teu manfaat.
sok sieun anu geus dibaca loba nu geus dikumpulkeun teh teu jadi manfaat ceuk eta santri. Ku kabingungan eta ngawanikeun karep we geus we ayeuna mah rek nyuratan kanu jadi guru rek menta petuahna rek naroskeun masalah rek menta doana tak eusi surat ti santrina teh kitu ngadu masalah nyuhunkeun nasihat sareng nyuhunkeun doa. Teu benten sapertos urang di mana manggih kabingung sok obrol teu kudu era. Da baheula kolot ka dieu nitipkeun teh sagala-galana sehingga lamun rek nyarita naon wae teu kudu era. Masalah pribadi sekalipun tinggal carioskeun. Qala mangka nyarios ieu Wahid si santri teh. Wa ing kana jeung sanajan bukti naon musannafatus syaikhi pirang-pirang karangan guru kal Ihya'i sapertos kitab Ihya kagungan Imam Ghazali kagungan guruna wa ghairihi sareng salianti Ihya tastamilu eta ngurung ieu musannafat ala jawabi masaili kana pirang-pirang jawaban masalah kuring. Sabenerna mah da aya dina ieu ge jawabanna teh ngan lakinna maksudi tatapina ari maksud kuring ayak tuba eta yen nyeratkeun saha as-saikhu guru hajati kana kabutuh kuring fi waraqatin dina pirang-pirang lembaran nya dina kitab ieu ge nemrak ngan ieu teh 4 juz. Abdi mah hoyong nyuprih we seratan nu khusus nu keur pribadi abdi ceuk eta santri teh hayang papatah khusus. Takunu buktos ieu waraqat mai eta tetep sartana kuring muddata hayati dina salila hirup kuring yakin lamun teh ama aya eta seratan guru abdi teh bakal jadi batur hirup abdi ceuk santrina teh. Wa amalu jeung rek ngamalkeun kuring bima kana perkara piha anu tetep dina waraqat muddata umri dina salami yuswa abdi insya'a lamun ngersakeun sallallahu taala Gusti Allah taala payak tubuh mangka nyerat saha as-saikhu Syekh di dieu teh Imam Ghazali teh naon nu diserat nyumponan pamundut santrina hayang enggak dijawab permasalahan hoyong nyuhunkeun nasihat jeung hoyong nyuhunkeun doa. Ku Imam Ghazali diwaler ngalangkungan ieu risalah. Jadi kitab Ayyuhal Walad teh waleran Imam Ghazali kana pamundut nu janten santrina kitu. Masalah santrina dipecahkeun, nasihatna dipasihkeun, doana oge dipuprukeun. Tah kitab Ayyuhal Walad teh kitu. Kanyaah Imam Ghazali kanu jadi santrina. Payak tubuh mangka nyerat ieu Imam saha as-saikhu guru
Imam Ghazali teh hadihi risalata kana ieu risalah ilaihi pikeun ieu wahid bi jawabihi dina jawabanana ieu wahid bi jawabihi dina jawabanna ieu syekh wallahu sareng ari Allah a'lamu eta nu langkung uningan naon wae eusi wasiat Imam Ghazali atanapi petuah Imam Ghazali kanu jadi santrina teh i'lam kanyahokeun ku anjeun ayyuhal waladu wahai anak kaula dengekeun ieu anaking ceuk Imam Ghazali teh wal muhibbu jeung anu dipika cinta al azizu anu terhormat budak kameumeut kuring gitu mun bahasa kolot Atalallahu baqaka bi taati wa sallaka bika sabila ahibbaihi atola muga manjangkeun saha Allahu Gusti Allah baqaka kana sesa umur anjeun baqaka kana sesa umur anjeun bi taatihi kana taat ka Allah wasallaka jeung mugi ngalengkahkeun Allah bika ka anjeun sabila ahibbaihi kana jalan pirang-pirang kakasih Allah anna mansuron nasihati kana sanyana nyebarna nasihat yuktabu nu ditulis ieu mansurin nasihah min ma'dinir risalati tina risalah nabi nu disarupakeun tambah tina risalah nabi nu disarupakeun tambah ingkana lamun bukti qad balago nyata tos dugi ka anjeun minhu ti ieu syekh naon nasihun naon nashun aya oge nu nasihatun nasehat payu hajatin mangka kabutuhan nu mana wae laka pikeun anjeun pinasihati dina nasehat kuring wa ilam yablug jeung lamun can nepi ieu nasehat ka anjeun fakul mangka pek ngucap anjeun li ka kuring madza hasolta kana naon ngahasilkeun anjeun
fi hadhihi sinina dina ieu pirang-pirang taun al-madiyati anu geus kalewat. Ceuk Imam Ghazali didoakeun heula awalna atallallahu baqa bi taati. Yeuh nak mugi yuswa hidup sesa yuswa hidup dianggo taat ka Allah jeung ditincakeun kana jalan para kakasih Allah. Da ari nasihat mah geus ditulis ku ente oge geus kabaca ceuk Imam Ghazali teh. Ngan lamun teh mah aya keneh nu kurang sok cik sebut jawab ku hidup ceuk Imam Ghazali kanu jadi santrina. Jawab ku hidup. Patarosan Imam Ghazali nu kahiji madza hasolta fi hadisinal madiyah. Cik naon nu geus dihasilkeun dina taun nu geus kalewat ceuk Imam Ghazali kanu jadi santrina. Umur 20 tahun misalkeun teh. Cik salila 20 tahun ieu geus meunang naon wae ceuk Imam Ghazali kanu jadi santri. Kalah Malik Naros anu tadina disuhunkeun nasihat. Ayyuhal waladu wahai nu janten putra kaula min jumlatina eta tina sapalihna sajumlahan perkara nasoha anu tos nganasehatan bihi kana emma saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummatahu ka ummatna nabi. Qauluhu eta dawuhan nabi alaihi salam alamatu i'radillahi ta'ala anil abdi istaghalu bima la ya'nihi. Alamatu i'radillahi ari pirang-pirang ciri ngabalieurna Allah anil abdi ti seorang hamba. Istaghal nungkulkeun Allah hu ka ieu abdun bima kalawan perkara la ya'ni nu teu manfaat ieu mah hi ka ieu abdun. Dawu Rasul ciri Allah ngabalieur ti hiji hamba tegasna teu merhatoskeun eta hamba teh disibukkeun ku perkara nu teu manfaat. Ta jadi di mana urang disibukkeun ku perkara nu teu manfaat berarti Allah keur bendoneun ka urang. Keur ngambek. Ciri jalma anu diridoan ku Allah ditungkulkeun dina perkara nu hade kitu we sabalikna. Jalma nu dipikabendu ku Allah ditakdirkeun disibukkeun jeung perkara nu eueuh manfaatna. Jalma nu diridoan ku Allah disibukkeun ku perkara anu aya manfaatna. Wa innam ro'an jeung sanyana jalma zahabat anu geus leungit naon saatun waktu min umrihi tina yuswana ieu imruun fi ghairi ma dina salian ti perkara khuliqa anu diciptakeun ieu ma lahu pikeun imruun minal ibadati tina pirang-pirang ibadah lajadirun maka pantas yakin pantas
antatula yen panjang alaihi ka ieu abdun atawa imruun naon hasratuhu kamelangna ieu abdun waman jeung ari saha jalma jawaza eta nu geus ngaliwat ieu man al arba'ina kana umur 40 tahun walam yablig jeung can ngalindih naon khairuhu kaalusan ieu man ala syarrihi ngelehkeun kagorenganana fal yatajahhaz mangka kudu siap-siap ieu man ilan nari menuju neraka jalma geus umur 40 can disibukkeun ku taat ka Allah mangka kade hati-hati cek Imam Ghazali teh ciri ahli neraka ciri ahli surga sumawona samulihna uyus wa 40 teh disibukkeun ku hal anu sae dugi ka tiasa ngelehkeun kana hal anu awona wasiatul Mustafa.